Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Weh, saya mah Ucup. Urang bi Calik, tadi. calik, calik. Tadi ka imah Anis. Iraha. Tadi. Tadi. Heeh. Tadi iraha. Tadi isuk-isuk rada berangan saeutik lah. Aya naon itu, Sup? Tadi neangan urang. Eta geus di bank. Ari teu teh ATM kateleg deh aing mah. Sugan teh bisa ngabenerkeun deung. Nah, bisa kateleg gitu, Sup. Teuing atuh ting kumaha. Ah, ATM ini mah tadi paraban meureun. Teuing atuh ah aing mah. Eh, belegog atuh maneh mah. Tanyakeun atuh ka security-na. Eh, Sup, sigana ATM-na tadi paraban. Mata kena kartu maneh oge. Beh. Kunaon maneh sih kan rudat kieu tuh euy? Heuh, he, rek teu rudat kumaha usum PPKM kieu atuh. Emang rudat kunaon Ben, maneh masalah PPKM? Heuh, he, rek teu rudat kumaha? Dagang bangkrut. Pamajikan direbut batur. Rek teu jangar kumaha sok bayangkeun. Pokona mah susah pokona mah. Gitu-gitu wae susah maneh mah. Aya nu leuwih susah Ben. Naon? Megat angkot jurusan Cicaheum Libanon, bener teu? Bobos ya. Doh dipikir-pikir aing teh ganteng geuning euy duh jiga Arjuna pahingan pamajikan urang mung leupas ti uing. Aing teh. Muah. Woi, kenaon Mang Roy? Di tadi teh nguntem ditinggali teh. Siga nu ganteng wae. Emang ganteng aing bawaanana, tapi aing bangga bawa pamajikan. Bangga kumaha? Ya bangga, pokokna mah pinter neangan duit pamajikan aing mah. Ya halus ari kitu mah. Emang usaha naon? Heeh, di mana-mana urang nyimpen duit, dina jubleg pokokna kapanggih eta duit ku pamajikan urang. Pamajikan kitu dibanggakeun. Oh, pas ya. Action. Oh, maneh anu buta hejo, buta hejo. Action. Eh, Sup, sigana ATM-na tadi paraban. Mata kena kartu maneh oge. Heeh, meureun nya euy. Cut. Eh, Susah. Action. Heuh, eh pokokna mah urang mah jangar. Action. ATM urang dong euy. Kateleg anjing sugan ente bisa ngabenerkeun. ATM, Heeh. ATM nu ente. Usaha deui atuh pan tadi ATM urang. Action. Dan lagi terus tunjuk teu uya. Action. Pasti di kandang. Cut. Ulangi, ulangi, ulangi. Nyai, eh akang, can, can, can dibalas. Eh akang. Action. Nya, sabab lalaki mah lamun nulungan kaum Hawa, eta teh pasti ada maunya. Action. Komo ramun telat, aduh ramun eh. Action. Komo lamun telat gajian, aduh. Komo lamun. Action. Action. Nya kamari kuring, kuring. Action. Oh, jadi gara-gara kawin jeung Bunda jadi si Rake? Aja, nah tadi kieu Bun, aduh. Ya, Bun. Action. Action. Keluar. Eh, keluar. Saya lagi sakit. Coba. Telat kalau Action. Eh, Odi. Lu berat deh. Kunaon atuh seserian wae. Kemudian. Buru, buru, buru. Buru, buru. Action. Eh, Odi, nu beureut mah lain rindu. Tah, nyeuseuk sarung jeung simut. Masa harus sesuai. Teu bisa. Action. Naon eta teh? Nilwas. Action. Rek teh ama kumaha teh? Borel. Action. Malam Jumat deui. Action. Ye, Pak, gudang garam oge. Gudang. Jadi ini naon? Ye, Pak, dengekeun. Ye, Pak, dengekeun. Ayo. Gudang garam oge. Ye, Pak, dengekeun gudang bar gudang garam oge. Jerona rokok. Jerona rokok. Lain garam. Lain garam. Oh, ulang. Sok Ben, ulang Ben. Oh, ulang, briefing. Ye, Pak. Gudang Dengekeun. Gudang garam. Pak, iya. Ye, Pak, dengekeun. Eh, Pak, dengekeun. Gudang garam. Gudang eh Gudang garam. Gudang garam oge. Jerona. Jerona lain rokok. Terus naon atuh, Bang? Action. Ye, Pak, dangukeun gudang garam ber Obras TV.